Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismlah Alhamdulillah salat wasalamuala rasulillah Sayyidina Muhammadinibni Abdullahwalahi wa wasbihhi wamawala Dina tajid teh ayam maharirijul huruf ayaah sifattul hurufmahharirijul huruf pung huruf, Sina teh supaya ngucapkan huruf teh sesuai jengka kuduan hijjiday ayaah disebut sifattul huruf ari sifattul huruf fung siinajang nawan faidah nate naon atau make kudu diajar sifattul huruf Kapan ari huruf mah ngaluarkan huruf maku nawan kumaharirijul huruf ari sifattul huruf naon pungsinatah did dia aya bab secara khusus nyaritakan faidah sifatul huruf bahasa Na sumak la anli hadhi sifati salah sufa waidta jadi piken sifattul huruf kegunaan fungsi faidahku Ayna sifattul huruf tenya tay tilu aya seberahak ayaah tilu mana nu tilu teh alfaidatul ula tamizul huruf film musttarikati filmmahroji ta faidah sifat nomorkah hiji kita Pangna urang kudu ngaji kana sifatul huruf teh nya etano merkah iji tamul hu filtarikati filmahrojwan hidang, hidang bisa ngabedakan oh, berarti tam de. tamizul hurufi lain huruf nu hidang nya ada huruf ma nu eh, mah ma huruf nangis hidang iya eh, ma mah huruf can hidang tahu gitu tapi maksud tamizul hurufil mustarikati pil makroji piken ngabedakan huruf anu babarengan Dina nama krojna tak nah huruf maka kudu dibedakan Sabab di dia ayah kasauran kola ibnul jazari kulu harfin sarikin goir mahrojjin lebih sipati jingsa balik nah ringkes nah keteranganrada panjang setiap-tiap huruf Saur Imam Ibnu Jazai setiap-tiap huruf Anuba barengan dina Mahrojna maka eteta huruf teh mual bisa dipisahkan mual bisa dibedakan kaj bakku sifat Sakaide tiap-tiap huruf anu Babarenngan di namamahrojjna eta huruf teh mual bisa dibedakan kajbaku sifat sepertikan contoh mana lubak contoh mah contoh anu hurufnate bababarenngan sepertikan mana sepertiken Hamzah je Ha je hain jengkho ha, jeng to tak dal zo za sa sod sin zai jim sin ya kan eta teh huruf-huruf anu babarengan dina makhrajna naon babarengan teh anu tempat kaluarna teh sarua tidinya. seperti kan dina halak panghelana hamzah JENGHA ha Iya hamzah jeng ha, ha. teh kaluarna ti te mana makhrajna naon makhrajna teh aksol halki mimayali asodro napuhu gengerong nyata natina perkara anu nyaning atau wama le bahhan Kan dada karena ya bahasa Mima Yali Sodro sabab gergucapkan huruf Hamzah J HT seolah ayah gitaran Kan dada jadi le tema di dicak dadana kita tadi di rampmpa Hata ayaah gitaran maka aya bahasa Mima yali asodro Mima yali asodrolah Hamzah jeha akurmakrojna maka kulantaran mahrojna akur nyatatina naontinasol halqi makaia Hamzah jengha mual bisa dibedakan sora na kajba kusifat kajaba kusifat Nke dipayun perbedaan antara Hamzah jengha Te anu paling mencolok nyata, masalah nafas jengsora sora lamun hamzah nafas jeng sora na kudu katahan lamun ha nafas jeng na ulah katahan alias kudu ngalirnya jadi hamzah ba a ba a ari bah ha bah ha dina hamzah nafas jeng na kudu katahan ba a dina ha nafas jeng sora na kudu ngalir ba -ha. Bahata jadi fungsi sifat nomor Kji pikir ngabedakan huruf anu babangandinana mahroj jena hari Hamsa jenghat akurmakkhrojenangan jeng akur maual bisa dibedakan sora anak jabak ku sifatnya tak sifatnya mana ngalir na pas sora katahan nafas jeng katahan sora nah hmm. ini nomorkah hijji fadahnya jadi tiap huruf numbabarenngandinamakrojnak mual bisa dibedakan kaj bakku sifatnya kita bisa balik nah tiap-tiap huruf anu Babarenngan Dina sifatna mual bisa dibedakan kajjabakumahroj seperti ke naon huruf nubabarenngandina sifatna ayat sahabatbabbara huruf anu sifatna teakkur seperti kan mana anu sifat nakur teh sepertiken Ha jeng H ha jeng hatina sipatnate akur hiji akur dina pada haesna dua akur dina pada ruhowahna tilu akur dina pada isttippalna opat akur dina pada in invitahna 5 akur dina pada ismatna ilha jengha akur sipatna tapi kunawan sarana beda antara hak jeng Ha, sabab mahroj na beda sababmakkhrufnya bedaku beda namakhroj maka nga jadiken soran naoge beda maka Saur Ibnu Ibnu -Ibn Jazai tiap huruf nuba barengandina makrojna soran na mual bisa dibedakan ka jabaku ayana sifat. gitu De saya balik nah tiap-tiap huruf nuba barengandina sifat nah eta huruf temual bisa dibedakan kajjabakumahroj yang contoh-contnya tinggal dikieskan wa karena eta sabab loba huruf nubu barengandina mahrojina tapi sifatna bedanya gitu Dei loba huruf anuba barengan akurdina sifatna tapi mahrojna beda taketa faida sifat nomor K hiji nyaeta tam Zul huruf filmtarikati filmmahrojji yang dua alfaidatu sani lengit ma'rifatul kawiyi minat do'ifi liyak lama maya juzu ayud goma wama la ya juzu Faida sifat nomor kedua teh ma'rifatul kawiyi minal do'ifi liyak lama maya juzu ayud goma wa mala ya juzu bahasa naon itu teh bahasa Arab bahasa orang bahasa nawon bahasa Sunda berarti kuruf disundakennya Mari Fatulwiyi Minpi nganya ho karena huruf anu kuattina anu lemah jadi Di huruf teh huruf hijyah teh ayaah huruf anu kuat ayaah huruf anu lemah di mana kapangin nah huruf anu kuat yang huruf anu lemah punya nasi patul huruf gitu jangan naon orangrang kudu nganyahuken ia huruf teh kuatia huruf teh lemah jangan naon nganyahuken gitu li lama May juzu ayyu the goma waaya juzu kunaonpangna huruf kudu apal yen eta huruf teh kuat jeng eta huruf teh lemah sabab enkek kapan ngna kapak kena di nama masalah idgom la ayah huruf anu lemah papanggi jeng huruf anu kuat dengan syarat-syarat tertentu maka nu lemah asub sepenuh na kan kuata Ta. tapi hin sa balik nah dimana-mana ayaah huruf anu kuat mayunan huruf anu lemah din nalika ayah hukum iddomm maka eta huruf anu kuat tuh bisa asub sepenuh na karena hurufan anu lemah Jadi, bisa asup karena huruf anu lemah Jadi bisa kapangihna iya huruf teh kuat Jeng iya huruf teh lemah Nyetak tina sifatul huruf Sebab Sabab namun Sabab dina sifatul huruf teh Aya sifat kowiyah Aya sifat do'ifah Jadi Lamun tema dinasa huruf teh ayat lima sifatnya. Contoh dinasa huruf teh minimalnya kan ayat lima sifat. didnya teh ditingali lamun sifat nu kuat natilu dulu sifat nu lemah na dua maka ia huruf teh Ka asupkana huruf anu kuat seperti kan Aywang cokot contoh cokot-conk bocoran sepertiken tak mayunan to tak mayunan to ta. Di nali tak mayunanto tak mayunananto, perkan contoh lafadina mutajgir wa ifah kunawan eta tak diasken kanato nepi kata na jadilengit nuka kupingan pukur sorato sabab huruf tak lewih lemah daripada huruf to dimana Kapangna tak lemah dimana kapangihnato kuat? ina sifatul huruf sok wang di analis ta ta teh hiji, sifat hamas hamas teh kumaha hamas teh lemah aina tena lemah di dia berarti lemah hiji nomor k 2 ta sifat sidah sidah kuat berarti ayana ngisi jelawan hiji nomor ka tilu ta istipal istipal lemah nomor k opat ta invitah invitah lemah nomor kalima tak ismat ismat kuat ta. berarti di nah huruf tak teh ngabogaan dua sifat anu kuat jeng tilu sifat anu lemah maka dua lawan tilu secara galib nu menang mana tilu ari tilu teh lemah maka tak kaasup kana huruf anu lemah sabab lobakeneh sifat nu lemahna daripada nuku watna tak nu lemahna ayat tilu nu kuatna ya duaeta arito arito mahnya eta hiji sifat jahar kuat dua sifat sidah kuat tilu sifat istilah kuat opat sifat utba kuat 5 sifat isata kuat genep sifat qalkolah kol kuat diNATO KB sifat na kuat bahkan ayah genep Ari dinata kuat na sebar ayat 2 aya secara logika tak mayunanto teh ibarat dua ngalawan genep maka lemun dua ngalawan genep secara logika no aya no mana dua maka ketika tak mayun Naanto ketika dua yang hapan genep yang punya maka sa kabeh huruf tak makro jenak sifat na teh asup kabeh karena tok sabab naon huruf to lewih kuat daripada tak gitu tak maka macana teh wakolot langsung, langsung na langsung taknak makro jena tak sifat tak kabeh asup karena tok sabab tok lewih kuat daripada tak berbeda lamuntea masa balik nahku masa balik na teh anu kuatnyang haupan anu lemah balikken tok mayunan tak sepertikan lafad a to tuhtah to mayunan tak to ta, to ta. kulantaran tok teh kuat ari tak mahlewih lemah daripada tok maka sana jandiid gomken eta sifat na to yang millu asup kabeh Kanata nah, jadi macacanik maha a tuh jadi sifat istilahNATO masih kene ayaah sana Jankumaha sanajan ide gom naun sababnapang asup kabeh to Kanata kan ariidm teh secara naona secara dasarna ariid gom teh ngasken huruf anu tila ngassuken huruf nukahji karena huruf anu K2ang ngaana ide gom tapi dina masalah maca Alquran mahid gom teh aya id gom Kamil sampurna asukna aya id gomnakis ayanya saat temmi lo asup ngam id nais idm kurang dimanapi ayaun idm nagis teh din nalika huruf anu kuat yang haupan huruf anu status naluwih lemah daripadaeta huruf anu kuat seperti kenok mayunanta to lebih kuat daripada ta maka ketika to diidgomkan kanata ta diasupkan Kanata to temilu asup kabeh kanata seperti contoh lafad ahad Tuh tebisa bisa ahad Tuh bisa to langsung asup atas ta nah tapi ayah salwareh nasipat to anu temilu kanata ta buktinya sifat Istilah, istilah nato tuh bisa milukan sanajan Gom, sana aja hurufd karena huruf anuka dua tapi asup kabeh naon sabab nah sabab huruf to status na lebih kuat daripada huruf tak bahkan topang kuat kuat nah huruf uuh, uuh kelemahan anak na, di Natal makakabehh kuat genep sifatatan anak kuat tak jadi paydah sifat kegunaan sifat nomor k kedua teh itu kuma gitu tehh nganya hoken huruf anu kuat jeng huruf anu lemah nawan fungsina Paah nanya hoken huruf anu kuat yang huruf lemah Li lama Maya juzu ayut goma Wamalay wamalaya juzu supaya nganya hoken supaya apal mana huruf anu kudu di idgom kenjeng huruf anu diidmken huruf anu diidm ke secara keseluruhan dan huruf anu di idm kena teh secara sawwaeh atau secara hente keseluruhan ternyata fadah sifat nomor K2 terakhir al-faida salati atau waktu tassinnulafsinullafdil hurufil mukhtalifatilmahreji nomorkati rumah sebagai pelengkap supaya huruf lebih indah kakupingna dalamun tanpa sifat mah huruf teh mual bisa jadi indah dan dah jelas bisa ngabedakan hak jengha huruf anu beda-beda di nama rohnya bisa dibedakan sehingga ku ayana sifattul huruf bisa lewih alus bisa lewih pasehat Imah sebenarnya terpenguaat karena faidah nomorkah hijji jadi simpul nah faidah sifate tilu nomor kah hiji pikir ngabedakan huruf anu bebarenngan di nama rohnya kita mizul huruf filmtarikat di filmrojji nomorkah 2 mari Fatul Qwi Minaya ju pi nganyahuken huruf nu kuat je huruf anu lemah supaya apal mana huruf anu kudu diidgumken secara sepenuh najjeng huruf anu tediidmken atau huruf anu dim ke anak sebagian nomorkati lu Tasinul Tasinul lafdil huruf mutalifatmahreji pi ngaluskan hurufdina bacaanna ter nah. itusalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.